Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi may yashri nafsahu ibtigha'a mardhatillah. Wallahu ra'ufun bil'ibad. Ya ayuhan ladzina amanu dukhulu fi silmi kafah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wa qala aidan qala rabbi shrhli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa qala du'a rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya sijmul mu'min wal jannatu kafir. Al-ayat sallallahu alaihi wallahu alaihi wasallam. Tibayun maka urang sasarengan manjatkeun puja puji sinang syukur ka Allah Subhanahu wa ta'ala anu parantos masihan berbagai kanikmatan ka urang sadayana, terutama nikmat iman, nikmat Islam, oge nikmat dipasihan kesehatan. Sehingga dina kesempatan sonten ieu urang sadayana tiasa kempel, tiasa silaturahmi, tiasa nuntut ilmu anu tujuanna sami nyaeta milari karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Kehilang sholawat sareng salamna tercurah limpah ka panutan urang sadayana, yani habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada sahabat, para tabi'in. Mudah-mudahan urang sadayana kalebet selaku umatna anu senantiasa terus berusaha mengikuti jejak langkahna dugi ka yaumil qiyamah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jamaah ibu-ibu anu sami-sami miharep ka ridhoan ti Allah Subhanahu wa ta'ala, hidup di alam dunia teh sebuah perjalanan, sebuah perjuangan anu membutuhkan pengorbanan. Contoh ibu lomba kaya tempat aya nu dikorbankeun teu aya naon salah sawiasa dikorbankeun ku ibu dongkap kaya tempat waktu kahaya masak aya nu acan masak aya kunaon teu masak teula pasti aya pengorbanan. Maka dina kesempatan sonten ieu saketik bade ngebahas tentang perjalanan hidup supados urang salamet baik di dunia maupun di akhirat. Nah ieu perjalanan aya pengorbananna. Nu kahiji nu urang kedah apal dina perjalanan ieu kahirupan nyaeta ti mana asal urang. Nu awal kedah diketahui ku urang sadayana ti mana asal urang ieu? Ai urang asal ti mana ieu, Bu? Urang gubrak ka alam dunya teh ka hoyong Allah atau ka hoyong pribadi urang? Teu hoyong.
kahoyong pribadi urang mah bin nage hayang bin saha ibu. Hayang bin Jokowi ah presiden. Lamun menang ka ku sabab ieu mah kahoyong Allah tos ditetapkeun ku Allah nya teri terima rek bin saha wae rek turunan saha wae kondisina aya nu turunanna kaya raya, aya nu miskin, aya ih goreng aya nu luar biasa sadayana tos ku Allah ditetap. Berarti kahiji urang aya na gubrak tadi alam dunya teh kahoyong Allah subhanahu. Berarti ayeuna urang hirup kudu kahoyong saha? Kahoyong Allah. Seseueurna urang ngalaksanakeun kahoyong pribadi urang kahoyong Allah. Tah ieu ngajanteunkeun dosa urang, nu ngajanteunkeun urang teu salamet hirup di alam dunya teh sabab urang sadayana sok ngagunggulung hawa nafsu. Tah yang kumaha urang we hirup di alam dunya mah apan lahir teh lain kumaha urang, kumaha? Tah. Maka nu kahiji mah ku urang kedah diemutan di mana diri urang. Terus anu kaduana kudu kumaha urang? Nu katilu bakal ka mana urang? Maka ieu sadaya perjalanan. Di mana urang, Bu? Asalna ti Allah. Ti Allah. Ti Allah. Keun bentukna benten-benten asalna mah sami urang teh tinu tanya. Aya nu didamel tinu emas diri urang. Ngan urang pan sok hayang tinu emas, waos ge digentos, Bu. Tuh. Padahal urang teh tinu taneuh, Bu. Naon bedana jeung cowet nu tinu taneuh? Naon bedana jeung kenteng? Sami tinu taneuh. Ngan urang mah dispesialkeun ku Allah, dibentuk dengan bentuk yang paling baik. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya Allah menciptakan kamu, membuat kamu fi ahsani taqwim dalam bentuk yang paling baik, walaupun tinu taneuh beda harga. Urang mah nu terbaik. Tah urang ti asalna ti Allah. Nu kadua kudu kumaha hirup di alam dunya? Kudu sangeunahna kumaha urang atau kembalikeun kumaha Allah we hirup di alam dunya mah. Berarti urang hirup kudu sesuai sareng parentah nu diparentahkeun ku Allah. Sore kieu ku Allah piwarang ngaos. Aya nu teu ngaos. Lamun teu ngaos ka hayang saha? Orang Korea. Ah, moal kege dinten Sabtu payun aya. Tuh kahayang urang. Dosa teh urang teu angkat pengaosan. Dosa. Maka napa? Sakeun siapkan diri kanggo talabul ilmi. Terus nu katilu nu urang kedah paham teh bakal ka mana urang? Urang bakal ka mana ieu? Bakal mah jatos mah teh dihirupkeun deui moal. Dihirupkeun deui di akhirat. Tadi akhirat bakal ka mana ka hoyong urang geus sadayana? Hoyong surga, hoyong neraka? Duh, alhamdulillah aya pengawasan mah hoyongna ka surga. Ulah-ulah ibu nu ngaos taroskeun, Bu, anu tara salat, nu keur judi, tukang usup nu tara salat taroskeun, lamun maot engke di akhirat hoyong ka mana? Sambil tak ka hoyongna mah hoyong ka surga. Ngan tadi nu kadua kata emut kudu kumaha urang hirup di alam dunya. Ketika di alam dunya leres mengikuti keinginan Allah, mudah-mudahan Allah masihan tempatnya eta surga. Ulah sampe ku Allah sampe ditaroskeun diri urang. Dina Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat ke-28 Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, kaifa takfuruna billah amwatan fa'ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Allah naroskeun kunaon jalmi teh kufur, kunaon jalmi teh kafir, mengapa kamu ingkar kepadaku, kata Allah. Kunaon sampai orang ingkar alih kalaksanakeun parentah di Allah.
sampai Allah menjelaskan padahal kamu tadinya mati, lalu Allah menghidupkan, lalu Allah mematikan, lalu Allah menghidupkan kembali, dan semuanya akan kembali ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Janten Allah kumaros, kunaon si jalma teh seueur anu kufur anu ingkar kana parentah ti kami. Padahal perjalanan hidup ku Allah dijelaskeun. Ti mimiti urang teu aya. Hayu urang awalna kan di alam naon, Bu? Da urang teh bakal perjalanan hidup teh ti mimiti ti alam ruh. Emu teu Ibu di alam ruh Ibu kumaha? Di alam ruh wae tos ngayakeun perjanjian sareng Allah. Suruh mengakui bahwa Allah teh sebagai Rob, sebagai yang menciptakan. Di alam ruh orang terus diambil perjanjian. Sampai ngajawab qalu bala syahidna, benar bahwa engkau adalah Tuhan, Tuhan kami. Di alam ruh. Ketika sudah diterima perjanjian itu, maka Allah pindahkan ruh kita ke alam rahim. Ibu di alam rahim seberapa bulan? Salapan bulan. Ai di alam ruh? Teu apa? Karena ruh mah hanya sedikit. Allah memberikan pengetahuan tentang ruh sakedik. Maka teu apa sabaraha lila urang di alam ruh geus tong diemutan. Pokona urang pernah di alam ruh mengadakan sebuah perjanjian mengakui adanya Allah. Ku Allah dialihkeun ka alam rahim. Di alam rahim sabaraha bulan? Salapan bulan. Bisa naon urang di alam rahim? Ceurik teu bisa. Teu bisa nanaon. Rizkina geus dijamin ku Allah. Saha anu ngarizkian di alam rahim? Allah. Di alam rahim salapan bulan kurang leuwih ku Allah dipindahkeun deui di alam rahim. Pindah ke alam dunia. Kunaon setiap bayi nu lahir ke alam dunia nangis? Rewas ningali bapakna? Palain. Emot kana perjanjian bahwa di alam dunia kudu ngalaksanakeun isi perjanjian bahwa Allah sebagai Rob anu disembah teh kudu doa setelah bubra ke alam dunia seueur teu jalmi anu ingkar janji. Sabab nangis sadar pitrana berat hirup di alam dunia. Bu, nikmat teh hirup di alam dunia? Nikmat atau susah? Nikmat. Da ai susah mah hayang kuburu dipanggil ku Allah. Ai urang ngadoa hayang engal-engal dipanggil ku Allah hayang panjang umur. Berarti nikmat hirup di alam dunia. Ngan nikmat dianggo naon hirup di alam dunia? Dianggo ibadah nikmatna atau dianggo maksiat hiburan? Nikmat mana Bu kamari ningali acara 17-an jeung pengawasan? Anu leres. Ini daya hilapan Bu luar biasa atuh Bu. Susuriana nikmat. Jadi di alam dunia ternyata tempat kenikmatan, ngan nikmatna nikmat anu pal pasu tuang, contoh nikmat deh. Dugi ke mana nikmatnya tuang? Atau gus di dalam perut di beuteuh urang masih nikmat tuang urang? Contongan uang sate Ibu, nikmat pas dituang mah gus di jero beuteuh. Deh, sambal nikmat, col deui dituang. Jangan sampai tenggorokan nikmatnya dunia. Tos ka dieu mah suga nikmat ngatuang sate tapi ka isukan moal dikaluarkeun. Heeh. Nikmat dunia mah hanya sementara. Makana jangan terlalu cinta terhadap urusan dunia. Tah perjalanan hirup urang kudu apal dari mana, untuk apa, dan akan kemana? Supaya orang janten jalmi nu pandai bersyukur ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka hidup ini adalah sebuah perjalanan, dan kuncinya untuk bisa kita
terus berjalan di muka bumi ini adalah terus semangat, dan semangat itu akan muncul ketika kita sadar. Ibnu Dongkap Kadia kan saladar ya sadaya kan? Kunaon pengawasan padahal di bumi seueur keneh pada malam. Sadar bahwa orang teh bakal maot. Sieun kumaot Bu? Henteu. Tong sieun, jadi sieun-sieun oke, Pak. Bakal. Tugas urang mah sanes sieun maot, sanes takut dengan kematian, tapi tugas urangnya eta mempersiapkan bekal untuk nanti ketika dipanggil ku Allah Subhanahu wa taala. Orang sadar teh diibaratkan seperti ikan hidup di laut. Bu, ai lauk hirup di laut, laukna asin teh. Ai nu asin lauk naon? Hanya lauk asin. Lauk nila bisa jadi lauk asin? Padahal cicing di lauk di cai asin teh. Lauk laut. Lamun urang meser lauk laut nu baseuh asin teh. Berarti orang yang sadar itu seperti ikan hidup di laut. Walaupun airnya asin tapi tidak asin. Ta orang nu sadar teh bisa sakumaha sibuk. Sakumaha urang capekna da sadar bahwa urang teh kudu ibadah, makana urang maksakeun kanggo ibadah ka Allah Subhanahu wa taala karena diri urang sadar. Sadar mah pasti mengusahakan memaksakan diri untuk ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Benten jarang sarang jalmi anu teu sadar. Jalmi nu teu sadar mah seperti lauk paeh. Sok lauk paeh, lauk mujaer, paeh diujahan jadi lauk digulaan. Tuh. Kuma kondisi weh keur sibuknya moal ngaji libur heula ibu-ibu pengaosan anak. Kuma situasi dan kondisi nyalauk pae ngaranna ge Bu diuyahan asin digulaan diantep buruk lauk pae. Nah, berarti kita harus menjadi orang yang sadar. Tak kunci kesadaran apa supaya kita semangat dalam menjalani hidup ini? Pertama, sadari bahwa kita hidup di dunia ini akan mengalami kehidupan selanjutnya, yaitu akhir. Berarti hirup urang teh kudu sadar bahwa hirup urang bakal aya tempat selain dunia, yaitu dua tempat. Di dunia sarang engke di akhirat. Sadari Bu, di akhirat teh kehidupan. Di dunia oke okay, kehidupan. Maka ayeuna urang kedah terus semangat kanggo mencari bekal. Baik bekal di dunia maupun engke bekal di akhirat. Coba Bu, waktuna ayeuna di alam dunia piwarang milari bekal kanggo dua tempat. Cukup moal waktuna. Makana orang kedah semangat, kedah serius kanggo milari bekal dua tempat ieu. Bekal di dunia kudu dipilari, bekal di akhirat oke kudu dipilari. Tempatna ayeuna di alam dunia, maka bisi tecekap ku Allah dibasihan pahala. Setiap amal kebaikan selalu dilipat gandakan. Pengaosan ieu pahalana sakumaha ibu terang teu? Ibu caling di tempat badai mundutan badai henteu pahalana terang teu Bu? Sami sareng ibu angkat ka majelis taklim, ibu angkat ka tempat nuntut ilmu, disamikeun sareng melayat 1000 orang yang sakit. Coba. Pernah teu ibu ngalayat ngalongok sadinten 1000 jalmi? Ku ibu dongkap angkat ka ieu tempat sami pahalana ngalayat ningali ngalongok jalmi anu sakit jumlahna. Capek bener Bu, sadinten 1000 jalmi kapapae sadaya moal eta ngalongok pahalana. Rek eta mah rek nundutan rek henteu mangga angkat.
karena inundutan maka cidawe ustad ngebamblam di payut rek nyarios depan ngemut bu yaitu cariosan teka mana lumpat naka mikir terus ibu mengadang nguken nang utan lalu makan ngemut kamana iya nyambung naka mana nyambung nang makana lamun nundutan mak kacida nyarios ayo tunduh memangga hari itu isin mak. Jamaah nu sami-sami miharep karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Memicu kesadaran yang pertama yakini sadari bahwa urang teh hirup bakal mengalami dua alam. Alam dunya sareng engke alam akhirat. Eta nu kahiji Bu. Supaya sadar urang ieu teh urang teneangan pekel jeung di dunya we, ngumpul ka sawah mah getol, ka kebon getol, ngarambet getol, nanaon getol. Ay bakal di akhirat sok di etan tara bu ibu di dunia kucaroke di pasihan arto sabulan 200 ribu bulan payun hayang nambah teh atuh kamari ke 200 ribu mah teh cukup bapana atuh tambahan tuh urusan dunia wae bakal dunia ketika teh cukup urang apal bu tarosan nu kadua pertarosan nu kadua geus cekap teh acan bakal urang kanggo di akhirat. Paingan sadieun maot can cekap bekal urang. Can cukup bekal urang ka akhirat. Makana urang ayeuna ku Allah dipasihan kesempatan terus berusaha kanggo memaksimalkan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana bisi bekal urang teu cukup atuh maotna urang teh husnul khatimah. Keur ngaos maot alhamdulillah. Keur ngaos Quran maot alhamdulillah ulah sampai bu abdi mah paut keur joget ibu maot rek kumaha coba makana aduh supaya urang teu maksiat kumaha bu bade maksiat buah-buah bade maot abdi teh moal janten bu bade nganjuk buah-buah isukan maot kumaha mayarna moal jadi nganjuk bu. Makana mengingat mati itu nasihat yang luar biasa. Emut maut. Ngan paur, emut maut jadi mung digawe, mung nya ulah eta ge. Makana ikmal lidunya ka kaana ka ta'isu abada wa mali akhiratika ka anaka tamutu goda. Ketika urusan dunia seakan-akan kamu hidup akan selamat. Lamanya urusan dunia emut kan orang teh bakal hidup 1000 tahun deui persiapkeun tapi nuju ibadah nuju naos kieu wa mali akhiratika kaannaka tamutu qada lamun urang keur di akhirat ibadah ka Allah anu emut naon boa-boa enjing urang mah jamaah ibu-ibu anu sami-sami miharep ka ridhoan ti Allah Subhanahu wa taala eta nu kahiji cara menyadarkeun urang bahwa sing sadar, sing emut bahwa urang teh bakal hirup dua alam dunya jeung alam akhirat. Nu kadua, supaya urang sadar hirup di dua alam teh tadi tos disaurkeun bahwa dua alam teh sadayana butuh bekal anu berbeda. Bekal di dunya mah ibu milari artos, tuangan sareng sajabina, ai bekal di akhirat amal soleh berbeda. Makana lamun tiasa mah atau saimbang-saimbang urusan dunia dan urusan akhirat. Lamun tiasa urusan akhirat diutamakan daripada urusan dunia. Ibnu Qayyim Jauziyah nyarioskeun bahwa kahirupan dunia teh lir ibarat bayangan, kalangkang bu kahirupan dunia teh. Lamun urang mengejar dunia mual aya puasna jeung mual kaca mual katewa urusan dunia tapi lamun urang membelakangi dunia itu akan tunduk dan mengikuti urang tah dunia teh ibarat kalangkang bu ibu lamun ngudag kalangkang kabrik mual kalangkang urang dibeberik mual bahasa sepuh kapungkur mah diudag lumpat kalangkang tadunya ada seperti gitu capek dan malah ayah puas lah bu so ibu muda-muda dunia ayah puas lah tuh ibu lamun dipasihan ku suami ibu sebulan 10 juta kurang mah
Urang nyuhun keun ditingali pejabat nu gaji naragen teu. Karorupsi teu. Korupsi. Kunaon sababna? Karena di pikiranna kurang. Karena naon? Kalangkang dihareup di udag-udag kurang udag kalang. Anu sae mah kalangkang kudu ditukang. Berarti patokanana lamun aya kalangkang berarti kudu aya naon, Bu? Si sinar cahaya. Berarti cahaya disimpen di mana, Bu Ibu? Di tukang atau di hareup? Di gigir mah gigir mun kalangkangna. Di payun. Naon cahaya nu dimaksud? An-nur nyaeta Al-Qur'an. Tah ieu cahaya, Bu, nur. Kehidupan manusia bakal terang benderang ketika memakai petunjuk dari Allah. Mana benar mana salah urang apal karena Al-Qur'an. Tah Al-Qur'an teh simpen di payung sebagai cahaya supaya nyorot ka urang kalangkang aya ditukang. Kalangkang. Tah seueur jalmi budak-budak kalangkang, Bu, capek teu? Beunang moal. Moal beunang. Tapi lamun kalangkang nuturkeun urang, Bu, dunya nuturkeun urang, dunya tunduk ka urang. Ngan syaratna urang sing taat ka Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua, supaya urang sadar jeung semangat hirup di alam dunya ieu milari bekal kanggo dingkek di akhirat teh. Hirup di dua alam sadayana butuh bekal. Butuh bekal. Urang kudu serius milari bekalna, baik bekal di dunya maupun mungkin bekal di akhirat. Seseueurna ibu sadaya milari bekal anu serius, bekal di dunia, bekal di akhirat. Anu pang waktu seepna. Di dunia mah, Bu, lamun ka pabrik sabar jam. 8 jam, Bu. Ibu salat kanggo akhirat, pernah ibu salat sajam salat magrib? Satu menit. 5 menit. Biasa teh salat sajam. Cugan Al-Baqarah tamatkeun Ibu maca suratna teh. Hayu urang maca surat naon jeung mun salat? Qul wallahu ahad Allahu samad. Ah, tereh. Komo emutan urang aduh sinetron aduh salat magrib teh hayang kuburu. Angges tuh ibadah ka Allah dinu salat wae paling butuh 5 menit, Bu. 5 menit kali 5 hanya 25 menit. Ibu sare. Sabar jam Ibu sare, Bu? Kulam ibu sabar jam sadinten? 8 jam lah urang hitung secara kesehatan 8 jam. Sadinten 8 jam. 2 dinten? 8 16. 3 dinten? Tuh, 3 dinten urang hirup di alam dunya sarena teh sapoe, Bu. Leres teh? 8 8 8 24 jam 3 dinten teh urang sarena hukum. Berarti lamun urang hirup tilu poe, sarena teh sapo? Sapoe. Lamun ibu hirup 60 tahun, berarti sarena sabaraha tahun? Saparapatna? 20 tahun, Ibu. Tilu dinten. Sadinten ulemna. Lamun 60 tahun, 20 tahun sare hungkul eta 20 tahun. Sholatnya 5 menit sadinten 25 tuh udah can saimbang, Bu. Can saimbang, can papaharena, can kasawahna, can kakebona, can dimulai ibadah ibadah orang diterima sebagai ibadah tegus balik ke acana terus balik ke 15 tahun tadi kurangi berarti sesatnya 20 tahun deh, Ibu. Kan tadi 60 tahun dicanak tidur pulang 20 tahun sisa 40 dicanak masa ibu balik 15 tahun sisa 25 dianggunu sanes-sanesnya ibadah orang paling sabar 2 tahun ibu lamun digunung-gunung cekap moal bekal kanggo ka akhirat moal. Makana ku Allah selalu dilipat ganda gandakan pahala. Nah, ta mudah-mudahan Allah masihan rahmat ka urang sadayana sehingga Allah ngaridoan ka urang sadayana. Jamaah anu sami-sami miharep karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Anu katilu kang ngomilari bekal dua alam tempatna ayeuna di alam
dunia. Tapi ini jadi nggak berat kan orang-orang kudu sadar teh, orang kudu serius, kudu fokus ibadah ke Allah. Sabab tempat kang ngomilari bekal dua alam tadi ngan ayeuna tempatna. Sementara waktu terbatas, Bu. Hidup di alam dunia aya nu 1000 tahun. Teu aya. Urang ayeuna di alam dunia masih jumeneng kadang-kadang hoream ibadah ke Allah. Rek ngaji hoream, rek salat hoream nu di alam kubur, Bu, nyuhunkeun ka Allah. Naon? Hoyong uih deui ka alam dunia. Eta abdi sok ngabayangkeun, Bu. Ketika nu di jero kubur ku Allah dikabul doana. Ya Allah, kembalikan aku ke alam dunia, mau ibadah kepadamu ya Allah, mau sedekah kepadamu ya Allah. Eta ku Allah dikabul nu di alam kubur baralik deui ka alam dunia, rek dibaturan moal ku Ibu. Dunya. Maka ku Allah teh dikabul eta doa. Lamun dikabul ge moal aya nu ngabaturan ku sieun. Moal aya nu silaturahmi moal. Padahal doana nyuhunkeun dikembalikeun deui ka alam dunya di alam kubur. Ay urang adam dunyana jarong jarong jor nyantai. Ah, perasaan teh naon? Capek. Heuh, da di alam dunya mah capek. Ibu calik wae capek teh. Capek komo abdi nu nyarios. Jadi hidup di alam dunya mah capek. Sok ningali HP ibu sadidit teh capek teh. Capek. Sare wae. Ngarambet wae. Naon nu teu capek di alam dunya, Bu? Maka dunya mah tempatna capek dunya. Ulah aya nu nyarios ih hidup di alam dunya teh capek-capek teuing, kieu-kieu teuing. Teu da kieu hidup di alam dunya mah. Hayang kumaha atuh ibu hidup di alam dunya? Sadayana ieu. Hoyong teu ngagaduhan artos anu sareueur sadaya. Hoyong. Ieu lamun gaduh sadaya saha nu rek ngaji, Bu? Saha nu rek ka sawah? Ibu rek ngabangun bumi, daraekeun moal lamun gaduh artos seueur sadayana. Coba rek kumaha hirup di alam dunya? Pan ngadoa mah hayang rezeki, hayang artos, hayang gaji anu agung. Ku Allah dikabul sadaya jalmi gaduh artos sadayana. Saha nu rek digawe? Kan ibu tadi bade angkat aya nu masihan artos 100 juta rek pangkat moal ngaji ayeuna. Tadi jam 3:30 aya nu dongkap ka ibu tamu ibu ieu ibu kangih hadiah 300 juta disanggupkeun ku ibu rek angkat ngaos moal. Padahal abdi mah karek ngalamun, ieu ngalamun ibu. Karek ngalamun geus moal mangkat ku moal mun nyata. Nya. Ibadah urang mah kahalangan ku ngalamun wae kahalangan. Eta mah semangat moal. Rek naon rek ngitung. Da abdi mah Bu. Eta lamun ngalamun ieu. Lamun anu masihan artos sakitu ka abdi. Rek dibagikeun ku abdi mah. Saep ngalamun deh. Nah judulna ge. Ngalamun. Eta urang mah kulamunan wae geus moal ngaji. Aduh. Istighfar kok istighfar. Astagfirullahaladzim urang teh. Tah kitu Bu. Maka dunia power dunia teh. Cilaka jalmi anu cinta terlalu cinta terhadap dunia. Karena dunia ini hanya permainan. Wa mal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun wa laddarul akhiratu khairun illadzina yattaqun afala taqilun. Kehidupan dunia teh hanya permainan dan senda gurau. Ai permainan capek teh. Tinggalin 17 Agustusan permainan, main balap karung, main naon, capek teu? Capek. Dunya mah tempat capek, amal hayat dunya, dunya teh permainan, pantes. Di alam dunya mah capek. Iraha atuh istirahatna urang iraha ngaraoskeun nikmatna hidup di alam. Di dunya teh iraha sanes di dunya mah lain tempat nikmat. Tapi engke saur Allah nikmatna anjeun engke di akhirat. Nah karena orang terus berusaha kanggo terus memperbaiki diri supados engke di akhirat teh
urang dilebetkeun ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Sabab urang yakin hirup di alam dunia teh aya batas-batasan. Tanu kaopat tadi supados urang sadar teh nu kaopat nya eta hirup di alam dunia waktunya terbatas. Moal salamina mun hirup di alam dunia. Maka doa urang mah mudah-mudahan usia nu dipasihkeun ku Allah janten ka berkah. Dugi ka mana wae usia, dugi ka iraha wae usia urang, dugi ka angka sabaraha wae usia urang, nu penting berkah. Dari panjang ke umur urang lamun paranjang daek ibu umur. Sadayana tos marao tinggal ibu we sorangan daek teu? Patukeung bu. Ulah-ulah ku sorangan. Alam dunya ieu tos marawat sadaya aya limaan hari nu keneh ngadoa wae ka Allah hayang umur panjang rek kumaha? Moal betah bu, moal betah. Maka urang mah terus beribadah, mudah-mudahan usia nu dipasihkeun ku Allah janten kaberkahan dianggo ibadah ka Allah Subhanahu sabab urang hirup di alam dunya teh ngantosan mau. Nah, mudah-mudahan usia nu sakedap ieu aya manfaatna khusus ka abdi nya di jamaah sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Saat acan ditutup pilih ayat membade tumaros di sumanggakeun. Oh.